Moyan di pinggir jalan mah teu kudu make panggung, cukup diuk saayana. Tingali we mobil anu ngaliwat, langsung aya bahan diobrolkeun. Moyan di pinggir jalan kampung eta teh sakuduna dijadikeun tongtonan nasional. Sabab sakali moyan di pinggir jalan, lalu lalang kendaraan jeung nu ngaliwat jadi sinetron. Mobil, motor jeung nu ngaliwat kabeh jadi drama moyan. Motor nu ngaliwat oge jadi bahan obrolan dina moyan. Teu hilap kopina disuruput bari udud. Aya barudak sakola lalu mah. Aya oge anu rek jajan chicken nu matak segerna moyan di pinggir jalan tongtonan gratis. Jadi tong diremehkeun moyan di pinggir jalan teh, sabab lalu lalangna nu ngaliwat eta pikeun bahan motivasi. Lamun urang hirup ngerasa sepi, cobaan geura moyan di pinggir jalan. Sabab sanajan urang teu ngabogaan mobil, teu bogaan motor, sahantena ngabogaan carita. Sabab ku ayana moyan teh hirup urang jadi rame, jadi seger, jeung jadi sehat. Yuk ah, urang ngaroyan satungtung moyan itu dilarang. Moyan teh nyambung jeung alam, nyambung jeung rasa syukur. Ari panon poe isuk jam 7 nepi ka angin. Lain ngaduikeun alam, tapi oge ngaduikeun imun awak urang. Vitamin D di panon poe mah tuang-tuang jadi kuat. Ada leuwih happy jeung ngurangan stres. Sanes ukur jasmani, tapi batin oge leuwih tanteng. Moyan teh kawas terapi alam. Tanpa ongkos, tanpa alat, tapi kacida manfaat. Kadang moyan teh bisa dipake waktu keur neangan diri sorangan, cali kumpul bari nguseup kahadean Gusti. Mikiran kahirupan, ngarasakeun napas eta waktu sepi tapi pinuh ku rasa syukur. Dunya nu rame bisa eureun sakedeung waktu moyan. Teu kudu jauh-jauh ka wisata, cukup moyan di buruan sorangan.